Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil jabbar. Usalli wa usallim ala nuril anwar sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-adhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم حسن مقاصدنا من علم نافع في الدنيا والآخرة وانفع لنا به وافتح لنا أبواب يا فتاح يا غفار يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. حضرات المكرم وأحبائي الكرام والمحترم, para kiai, para ajengan, para tuan-tuan guru, para pimpinan pondok-pondok pesantren, misami-sami ku pribados tipika hormat, biasa dirinci hiji per hiji, dihitung satu persatu tapi tidak mengurangi rasa hormat, ta'ziman wa takriman kepada beliau. Dan kita doakan mudah-mudahan para kiai, para ajengan anu ngawuruk di pasantren, anu ngawuruk di musholah, anu ngawuruk di masjid, anu ngawuruk di bumi masing-masing, kiai nu digajih nu teu digajihna, mudah-mudahan sing aya dina pitulung jeung hampura Allah Subhanahu wa taala. Dipanjangkeun yuswana sehat afiah jeung rezeki tebih balai. Semoga cita-cita, keinginan dan harapan dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak lupa semoga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala putra-putri yang saleh tersolehah yang dapat meneruskan langkah perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak lupa salam penghormatan ini saya sampaikan kepada aparatur pemerintah, sipil TNI maupun Polri, dikawit Bapak RT, Bapak RK, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat, di antawisana sami-sami hadir di tengah-tengah urang sadayana. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan dikawet RT dugi ka presiden kalayan taufik wal hidayah.
alal ittiba baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin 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 ya Allah ya Rabbal. Dan tidak lupa salam penghormatan secara khusus, spesial dan istimewa saya sampaikan kepada segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid baginda Nabi Muhammad. Dan mudah-mudahan para pemuda-pemudi anu berkecimpung dina hadirna ieu acara, dina wujudna ieu acara, ya antawisna mudah-mudahan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala segala kasusah kapayah kaletihna ku Allah dibentosan ku amal ibadah. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada keistimewaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan tidak lupa pula salam penghormatan secara khusus, spesial, istimewa saya sampaikan kepada ibu-ibu anu sami-sami hadir di payunan sim kuring, anu katempona tadi turun-turun barang lobok we tah. Jadi ke di mana-mana Bu, sugan ke di Karawang dong di dieu geus ngoreng ibu-ibu maranjut tasnya. Di Karawang mah ibu-ibu sok marawat tas di dieu sok tara. Aos sok ibu nurutan orang dieu atau orang Karawang. Di antaranya sebelum melanjutkan daripada pembicaraan, meneruskan daripada cariosan sim kuring bari nyohonkeun dihapunten tina sababaraha perkara anu kahiji di antawisna bari nyohonkeun ka bapa ka ibu para kiai khususna kumaha sim kuring tos kumawantun calik di payunan bapa ibu sadayana khususna para alimin ulama. Dongkapna sim kuring ka dieu di antawisna sanes bade masihan tausiah, sanes bade ngaos, sanes bade di antawisna nyebarkeun ilmu da puguh teu tiasa. Melainkan sim kuring datangna ka tempat ieu, dongkapna ka majelis ieu, ka lembur ieu di antawisna nyanggatkeun salam silaturahim ka orang Banten. Nu kadua di antawisna sim kuring dongkap ka dieu nyumpunan pangulem. Nu katiluna sim kuring oge bade nyohonkeun dihapunten Bu, Pak, sim kuring bahasana kasar. Kajeun kasar. Orang Banten kasar kalau Mas. Asal biasa bae malototas ya. Orang sana aing bek sieun meureun. Nu kasar biasa bae tuh. Santai. Aing ngaderek teh kiai kitu orang ieu. Haram jada sunitah. Kang cenah ngaji ka ditu ka Banten teu hayang aing ka Banten. No kiai doang tol. Aing ngeunangan ilmu ka Banten, ditah nyebarkeun ilmu ka Banten bloon eta. Henteu Kang imam mushola lelutikan paling ge 10 20 urang cenah. Aing mere kulin bae ka Ciputih Beach itu. Sim horeng teh di dieu tadi harus ka panitia nyieun besek sabaraha panitia? Nyieun besek Kang sarapan 100, arek 1000. Kabagian kabeh dengan itu nu hade 2000 orang benar ya udah 2000. Masya Allah, loba nu teu kabagiannya besekna nya. Loba tante teu kabagian. Ka deuleu ku aing bara raud beungot teu kabagian mah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Urang calikna dina ieu tempat di haflah mubarakah tiada lain dan tiada bukan melainkan di antawisna untuk memperingati maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha saur Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, anjeunna nyarioskeun sing saha jalma anu nyieun kadaharan, anu ngadamel katuanan, di antawisna laju disodakohkeun ka jalma anu keur memperingati maulid Nabi, maka insya Allah di akhirat nanti akan disandingkan dengan para syuhada. Amin ya Rabbal. Untuk Imam Syafi'i. Yang kedua, saur Imam Hasan Basri nyarios sing saha jalma dongkap ka peringatan maulid Nabi
laju sedekah moal aya bebandinganna jeung perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka umatna. Bahkan beliau mengatakan, seandainya kaulah boga emas sagede gunung Uhud, cek Imam Hasan Basri, seandainya kaulah boga emas sagede gunung Uhud, demi Allah kok kaulah bakal sedekahkeun ka jalma-jalma anu keur memperingati maulid baginda Nabi Muhammad. Cek Imam Hasan Basri, kumaha ari cek orang kulon, seandainya cek bapak-bapak lamun kaulah boga emas sagede parut bek sedekahkeun ka mauludan tamoal aing ka deui tolol teh orang dieu mah. Imam Hasan Basri, seandainya kaulah boga gunung eta gunung teh emas, seandainya boga emas sagede gunung ku kaulah bakal sedekahkeun ka jalma-jalma anu keur memperingati maulid baginda Nabi Muhammad. Saking naon? Saking cintana kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda jeung urang mah. Naon sababna? Urang mah diantawisa ketika diketok-ketok imah ku panitia Assalamualaikum. Masalah. Aya naon ieu rek muludan di. Oh muludan. Oh nyumbangnya insyaallah. Gitu kan urang mah. Insyaallah nya mangga ke isukan ka dieu balik deui aja. Panitia mangkat teh isukan dak isukan cokot di haji ieu cenah. Haji nabi tukang kuulu terus tolong panitia goblok kerusum loklon mulu dan panblon eta cenah. Aya haji gitu aya tante di dieu. Alhamdulillah itu kan diantawis ngomongkeun panitia bolong naon keur pacek bisi corona hayu ngayakeun muludan lamun sia diantawisa mung sedekah mung nyumbang untuk memperingati maulid baginda Nabi Muhammad. Demi Allah ulah wani ngomong untuk memperingati maulid baginda Nabi Muhammad. Kenapa diantaranya perjuangan orang sanenaon bu para ulama para anbiya diantawisa perjuangan khusus sama baginda Nabi Muhammad, dongkapna aslam ka urang, dongkapna salat ka urang, dongkapna haji ka urang, dongkapna naon ka urang adalah perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para mufti-mufti Mekah, para mufti-mufti Mesir mengatakan, seandainya orang tahu kemuliaan baginda Nabi Muhammad, seandainya orang nyaho perjuangan baginda Nabi Muhammad, meneteskan darah, keringat, air mata, bahkan nyawa, maka kita akan merangkak untuk berjalan ke Madinah, ke makam baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Tadi Imam Hasan Basri aya ayeuna di Karawang mah aya sabalih golongan, aya aliran-aliran anyar, aya Islam anyar anu teresep kana peringatan Maulid Nabi, teresepkeun kana peringatan Maulid baginda Nabi Muhammad, teresepkeun maca berjanji di bawah simtudur dan lain sebagainya. Loba di itu mah bu tersepun lewat media sosialna, lewat WhatsAppna, lewat Facebook dan lain sebagainya ngagogoreng jalma anu keur memperingati maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungkuring tuani ngabejakeun golonganna, moal bejakeun golongan Wahabi ku sungkuring. Tuani sungkuring mah sabab eta tangkurat orang-orang Wahabi nyinyir bae. Peringatan maulid Nabi Muhammad ngolokeun duit, peringatan maulid Nabi Muhammad ngolokeun daripada kejo. Banget siap kalau hajar bae geus ulah asa-asa. Tangcelan ge balika dicegat ku Wahabi, cegat ku sia. Cegat ku sia balik ke dia cegat. Bawa ku sia golongan sing loba, cegat aing. Emang teu sieun Kang, teu sieun. Aing rek ngendong soalna. Tapi aku aing balik saja. Nak ulah ngendong di dia. Bo di Karawang kan dia salah panjang cangkel bujur eta. Pan pikiranan. Jegat sia Wahabi nepi subuh mun aya jagoan aing rek molor gedeung ge. Apa doon mun. Loba bu aliran-aliran kos kitu. Diantawisna. Abu Ya Sayyid Alwi Al-Maliki. Beliau mengatakan di antawisna, orang-orang yang tidak mau memperingati maulid Nabi Muhammad, orang-orang yang tidak mau untuk bersyukur atas kelahiran Nabi Muhammad,
di antaranya adalah seperti orang-orang yang tidak mencintai daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalma anu tersebut muludante seolah-olah tidak bahagia atas kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Ahmad Zain Dahlan, Syekh Zain Dahlan beliau mengatakan di antawisna anjeunna nyarios salah satu ta'zimna kepada baginda Nabi Muhammad, salah satu bersyukurna kepada baginda Nabi Muhammad, salah satu kemuliaanna baginda Nabi Muhammad anu kurang patut dicontoh di antawisna, patut kurang diapresiasi adalah dengan bergembiranya ketika lahir baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mudah-mudahan urang sarayana tepati padi dongkap ke dia kecuali ke Allah Subhanahu wa taala dirunkeun jeung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang berikutnya sahur Imam Ma'ruf al-Qurhi. Beliau mengatakan, Imam Ma'ruf al-Qurhi mengatakan, sing saha jalma barang siapa yang memasang lentera, yang memasang lampu untuk menerangi salah satu tempat di mana tempat tersebut diperingati maulidnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu bi'it'ami ta'am, lalu menyedekahkan makanan, maka insyaallah di akhirat nanti akan duduk bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ketika orang duduk di majlis ia untuk memperingati maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada syarat, ada kriteria supaya hasil peringatan maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kriterianya? Kriteriana di antawisna syarat cumpon peringatan maulid Nabi anu kahijina ijtima'un nas. Nu kahijina teh kumpulna jelema, nu kahijina teh ngariungna jalma. Laju ketika geus ngariung kitu, saur Syekh Jalaluddin di antawisa disebutkeun wa qiraatul Qur'an. Laju saantos kitu teh maca Al-Qur'an, dibacakeun Al-Qur'an. Laju nu katiluna naon? Di antawisa dibacakeun maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa riwayatul akhbar fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta eta di antawisa anu katiluna teh nyaeta ketika nyampaikeun si ajengan, nyampaikeun si muballigh, nyampaikeun si ulama, tidak boleh keluar dari koridor baginda Nabi Muhammad. Cingkuring ke sentimen ieu saurupun guru nyarioskeun di sepur di mana aya jelema ngayakeun peringatan maulid baginda Nabi Muhammad anu dicaritakeun lain Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammad bakal nuntut di akhirat. Pang gede dosa-dosana nyata adalah panitia. Loba sia panitia teh. Sehingga ade. Tahu sababna? Sabab loba ayeuna mah diditu di Karawang mah. Ketika peringatan maulid Nabi Muhammad mawa organ, lalu nyanyi-nyanyi lain nyanyi sholawat. Nyanyina lain nyanyi sholawat, nyanyi dangdut. Laju ada ibu-ibu, bapak-bapak ditah nyawer, bapak lurah cenah naik goblok usah eta. Naon pangabah mana peringatan maulid Nabi Muhammad? Ceritakan dong sifat akhlak baginda Nabi Muhammad, ceritakan kriteria baginda Nabi Muhammad agar apa? Agar turun temurun dicontoh menjadi uswah untuk anak cucu kita, saudara. Sehingga ada. Nah maka ketika anu kahiji syaratna nyaeta kumpulna jalma di hiji majlis, kumpulna jalma dina hiji riungan. Santos kitu kumaha ketika eta si jalma teh wa qiraatu ma yatasarru di antawisna dibacakeun satengahna minal Qur'an tina Al-Qur'anul Karim, dibacakeun Al-Qur'anul Karim. Tadi entos aya qorinya punya simkuring ngadangu teh qorina aya anu ciliknya, aya anu agung, aya ajenganna, aya santrina di antawisna. Kira-kira tadi qori budak leutik saen dulu bagus tidak? Merdun teh hayang boga anak geus kitu hayang pasantren teh anak sia moal goblok gembira ge singkat hayang boga anak bisa maca Quran tapi teu pesantren diajar di mana sia? Di posyandu
Ayo boga anak soleh, ayo boga anak soleh. Pasantren tak ente ke madrasah ente laju anak saya ngomel HP ku goblok dah. Eta kedung deui jadi tukang mangana. Oh, TikTok mah. Ah. TikTok teh singkatan tak itu pintu kotak eta. Mending ayo budak mana mah ini aram jadah itu kaya. Ayo mah gila yang nge-scroll Facebook, sok ini joget di, kami tabir ayo mah. Make legging ini 70 tahun, ayo kena nafsu cendaang gue. Make legging ini, ini 70 tahun make legging keluar, joget dah, leggingnya dibuka kulit ngilu kan. Udah ngeserup mah, singgah ada. Ayah 2000 anu Rono galejing jogging di Kerawang. Di dia mataranya matra jogging. Nurono galejing. Nurono galejing kabayan tandes ya. Rono bucitrok make legging kos piringnya cerai mah. Dia amit tuh. Naudzubillah min. Ya itu singgah. Bacakan kurang Al-Quranul Karim di antawis. Ajarkan didik anak-anak kurang untuk bisa membaca Al-Quranul Karim. Kirim ke pondok pesantren, kirim ke majelis salim, kirim ke madrasah. Untuk apa? Untuk belajar daripada Al-Quranul Karim. Namun sabab di antawisna. Sahur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ta'allama Al-Qur'ana wa 'allamahu. Pambagusna jalma, pang saya jalma di antara aranjeun kabeh nyaeta jalma-jalma anu diajar Al-Qur'an jeung ngamalkeun anak. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabi. Baca ku aranjeun kabeh Al-Qur'an, saanyana Al-Qur'an bakal datang dina poe kiamah. Dan naon datang dina poe kiamah? Syafi'an li ashabi. Dan pitulung, dan syafaat, dan pertolongan bagi para pembacanya. Mantap ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kirim peringatan Maulid baginda Nabi Muhammad setahun sekali. Ari kalakuan robah-robah. Sing kahade bu, Pak, lamun urang misalkeun geus kolot ya, urang mah geus bisa maca Quran. Mata nanggeus bolor, ceulina geus kurang ngadenge, atuh anak incu urang kirimkeun ka majelis salim, kirimkeun ka pesantren-pesantren, kirimkeun ka kiai, kirimkeun ka ajengan, dik ku ajengan untuk bisa membaca Al-Qur'anul. Nah, sebab Al-Quran adalah mukjizat baginda Nabi Muhammad yang paling besar. Al-Quran itu mukjizat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran kalam Allah wa wahyuhu. Al-Quran itu kalam Allah dan wahyuna Allah. Wal ghina wahyu syaitan. Dan ada musik itu benar. Musik di antawisa anu tegeunah di antawisa menurut syara, anu teu sarua menurut syara. Wal ghina wahyu syaitan eta wahyuna syaitan. Mata sing hade jalma anu loba nganekeun musik nu teu bener bu di jero hatena ditancapkeun yakin dina hatena geus moal aya Al-Qur'anul Karim. Dan sebaliknya ketika jalma dina hatena ditancapkeun Al-Qur'anul Karim, ditancapkeun ku ibu ramana, ditancapkeun di antawisa ku guru-guruna, moal aya musik nu teu bener. Naon sababna? Moal aya di antawisa anu hak jeung batil ngahiji. Bu, kira-kira lamun beres murudan budak rek pasantren keun moal di ka majelis salim keun moal arek moal kirim ka majelis salim ajengan punten kaula rumaos seuti asa ngalidik kurang kali boro-boro di antawisa kaula mangalidik abata saja kok boro-boro ngalidik Al-Qur'an kaula mah di antawisa salat besok arep tidur kaula mah bacaan teu bener kirim ka kiai ka ahlina. Ketika geus dikirim bubar kewajiban urang di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga hade kudu adil bu. Ibu anak sekolah, ibu anak pesantren kudu adil. Ketika ibu ngajurung-jurung budak kita sekolah, maka jurung-jurung oge budak kita sekolah agama. Ketika ibu ngajurung-jurung budak kita kuliah, jurung-jurung oge atuh budak kita maca Quran. Ketika ibu bapak ngajurung-jurung anak pak untuk mencari dunia, maka jurung-jurung oge eta anak untuk mencari akhirat. Naon sababna? Sabab zaman kuari geus loba jalma anu teu adil, loba indung bapa di antawisa anu teu adil, di antawisa sing kuning lain anti kana sakola. Henteu teruskeun sakola, penting ngaji. Sakola jam 7 budak SD sok balik jam 12 balik.
geus maghrib ngaji atuh Bu, ngaji paling jago 2 jam paling jago. Ustadna nu eta keneh sage nu daekeun. Dijalan naekeun atuh. Ngaji tibang sejam hoream. Naon sabana teu adil. Ibu ayeuna bisa leha-leha, ibu ayeuna diantau bisa senang-senang, ibu bisa santai-santai ketika di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada satupun manusia yang bisa menolong ibu bapak sekalian. Na'udzubillahi min dzalik. Tinggal atuh Bu, Bu. Budak sekolah aya buku paket tuh. Aya buku paket aya. Mahal tah henteu. Dibeli bae ya. Naon sababna? Sabarnya kan jane anak ulah bo. Tak adil Bu. Naon sababna? Buku paket di antara wisat 300.000, 500.000, 1 juta bakal dibeli bae. Untuk naon? Untuk menjulang masa depan anaknya. Tapi ikro Pak, Bu. Zaman ayeuna budak ikrona ikro warisan. Lanjutna geus SMP eta ikro eta dikirim ka adina. Lanjutna geus kuliah diteruskeun ku saha? Ku budakna ku adina eta. Adina geus SMP dikirim deui ka eta ikro geus lecak eta ustad ka deulean eta. Nu meuli naon sababna? Alabar. Di akhirat mah kitu. Singka ade kudu adil Bu. Ketika ibu ngajujung tak hayu sekolah. Hudang esok mana bisa keberangan lamun sia ke sekolah dari naon osok itu loba Pak Bu di Kerawang loba jalma ibu-ibu kos gitu lain ulah sekolah kan teruskan sekolah ilmu dunia na kudu beunang ilmu akhirat na kudu beunang singkah hade loba jalma teu bisa maca Quran cilaka dunia akhirat singkah hade lamun ibu bisa galak ke anak udang isu subuh-subuh Bu, subuh-subuh loba budak Bu, sare subuh teh hudang ibu-ibu hari jangan salat geus beres tapi ketika budak jadwal sekolah ketika jam 7 isuk hudang sekolah dan tahu bisa ya hudang sekolah sia mageung sekolah pekeh naon sia sekolah tuh si itu ge nganggur tuh si itu ge bukan naon tuh si itu ge hirupna susah naon sababna sabab teh sekolah ulang siapa semua waduh nanti dia manggar ustaz goblok dengan itu ngerti paling kaya sehingga hadir kudu adil ketika ibu bisa galak Bu ngadidik budak galak ngadidik budak ketika ke sekolah ketika budak bolos sekolah ibu galak maka ibu kudu lebih galak ketika budak itu sekolah ketika ibu galak bisa nitah budak les maka ibu kudu lebih galak nitah budak maca Quran. Ibu kudu lebih hebat, kudu lebih tegas nitah budak diantawisa untuk mencari ilmu akhirat. Kadang-kadang dia mah hujan mah sekolah jam 7 bicara bak hujan mah kumaha cek bapana ayo antarkeun ku aing ke motor tak budak buat pikiran saya mana eta meulah kehujanan saking naon saking cinta-cintana ka anak diantawisa. Tapi ketika jadwal ngaji geus maghrib jadwal ngaji Pak beres isya balik jam genep nepi jam 7 paling banter nepi jam 8 para aya mah hujan heula lah teman-teman teuing saya capek saya teh ngaji bae isuk bola borang les penting ngaji geus capek geus STS sehingga ada Bu naon sababna loba jalma lalawara kana ibadah loba jalma lalawara perkara-perkara akhirat tak adil dan tawisa. Ketika ibu anak-anaknya bapak anak-anaknya setahun sekali Pak Bu dibagi raport nilainya halus dibagi raport rankingnya halus ibu bapak pasti bahagia ya kumaha sia pelajaran PPKN pelajaran bahasa Indonesia pelajaran IPS dan IPANA ya antara di tataan ketika eta budak nilainya halus ibu datang ke sekolah mau bakakak mau duit dikirimkan ke saha dikirimkan ke guruna Bu atau nuhun ya budak kaulang geus dididik dengan seksama dididik dengan sepinter-pinterna dididik dengan sesabar-sabarna hatur nuhun sehingga hati jarang Bu orang tua zaman ayeuna orang tua Pak zaman sekarang diantara budak bisa maca Quran wasilah ustad wasilah kiai wasilah ajengan laju main datang ke ustad ke ajengan jarang atau jarang ajengan atuh nuhun murang kali kaula tas biasa salat dina waktu murang kali kaula tas biasa maca Quran
barangkali kaula geus hafal hafalan Al-Qur'an, geus bisa doa-doa pendek, jarang. Naon sababna? Ya Ustaz lillahi ta'ala. Itu tahan dari dia. Bayaran 200.000 sing kahade. Ai ka Ustaz saminggu sakali dia ngomong. Jangan tahu sebulan sekali 20.000 dia ngomong. Naon Ustaz kudu minta duit sebulan 20.000 sebulan. Nah wajar naon cenah. Naon cenah. Kadengin teu. Atuh wajar. Jadi kalau orang ngomong lamun bulan Ramadan, lamun bulan Ramadan eta budak leutik. Ditahareureun sekolah ngajina. Jangan eureun ngajina no. Ieu Ramadan mah kunaon sih lamun Ramadan ieu Ustaz lamun lebaran sok main tasiro. Singgah hade. Atuh di bangsa tahun sekali mah wajar we. Samping-samping betul bae mah. Jamaah Islam muslimin rahimakumullah. Ketika orang terbiasa ngadidik maka serahkeun ke pesantren, serahkeun ke majelis taklim, serahkeun ke kiai keajengan insya Allah. Naon sababna? Sabab ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Banyak sekali zaman sekarang manusia-manusia, orang tua khususnya anu keluar tina koridor baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu diantara ketika orang ngadidik anak terbiasa kirim ke ajengan, kirim ke santri-santri anu biasa ngaraos, didik anak kurang sedini mungkin. Mudah-mudahan anak kurang ke kapalina bisa nyafaatan orang di poe kiamah. Amin ya rabbal alamin. Tong isin-isin Bu, sing kuring di Karawang di Antawisa teu gaduh murang kali halit. Gaduh ge murang kali anu yuswana 30 tahun jeung 40 tahun. Ieu lain heureuy serius. Eta jalmi-jalmi seueur anu hijrah lamun ceuk budak ayeuna teh mah. Loba anu hijrah, geus kumisan geus baruga incu, kerek maca Iqra. Mun daeraheun Bu, nu geus boga anak 3, kerek maca Iqra. Ngajarna eta Bu 50 kali lipatan daripada ngajar budak leutik. At-ta'allum fis sighar kan naksi 'alal hajar. At-ta'allum fil kibar kan naksi 'alal ma. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu dan belajar di waktu tua bagai mengukir di atas air. Peisinan Bu, tegengsian. Ayo pasukan hijrah, ayo pasukan tarobat Bu. Kormisan jalabrik. Bu nurutan anak, Bu nurutan sing kuring. Dan banget mau bisa. Ya anggur narana guru mau lebih kasih murid, bener kan tuh kiai? Ya tuh lawan seteh. Terus yang ada Bu, diajarnya susah Bu. Alif, alif, gitu Bu. Ba gampang Bu. Fa, letik, lawan sama nurutan. Fa, iya letah, naroda keluarkan ujung letah karena luhur gigikeun semua dijempet, semua digegel. Fa, don, naon sababna geus beda bungkus golok mah hese Bu, matak singkah hade mumpung can hayang jakal hayu budak mana kirim ke pesantren ke majelis taklim insya Allah. Ain hese kang jah ain oe jero ain beda oe ta. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Didik anak-anak kurang untuk didikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laju anu katiluna nyaeta wariwayatul akhbar dan ceritakan kabar daripada baginda Nabi Muhammad, ceritakan maulid baginda Nabi Muhammad, ceritakan akhlak kepemimpinan baginda Nabi Muhammad, ceritakanlah parangina kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika di peringatan maulid, ceritakan akhlak-akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ceritakan ya kanjeng Nabi teh ceng kabudak leutik Bu, anak-anak urang didik. Mantap pardoain ayat 3 Bu di antawisna. Ayat tauhid, ayat fikih, ayat tasawuf. Eta tiluanana saur Habib Utsman Mufti Betawi nyarioskeun wajib ka jalma sahabat rek ibu-ibu rek bapak-bapak ngadidik anakna ketika manehna umur 8 tahun ku 3 pelajaran fardu ain tauhidna fikihnya jeung tasawufna ajarkeun ye bab tasawuf bab akhlakna
hei jang lamun minum teh ulah kuleungan kenca jang lamun minum teh ulah kuleungan kenca teh ku pandangan katu ajarkan ke anak-anak orang ambeh naon ambeh nyaho daripada kriteria baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yaqulanna ahadukum bishimal wa yasrabanna biha ya anta ulah anjeun cekanjeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeun dahar ku pandangan kenca ulah anjeun minum kuleungan kenca di antawisna fa inna syaitan yaqulu bishimal saanya nak setan dahar kuleun kenca wa yashrabu biha jeung setan oge nginum kuleungan kenca setan nginumna kuleungan setan nginumna kuleungan sing kahade kadenge ku ibu bapak kadenge da mulai ti ayeuna Bu sing geuring mah teu bisa heureuyang ngan balik ti dieu teh kudu meunang ilmu ibu teh seutik lobana naon sababna sabab ambeh aya urang sampeureuin jaga di akhirat aleutik saeutik bae amalkeun tah hiji ulah eueut ku panangan ken mantang sing kahade bisi aya ustad ketika ustad eta eueut na kuleun kenca berarti ustad sehat nah sia-sia sing kencang sing kencang lamun aya ustad nginum kuleun kenca ustad setan lamun aya RT nginum kuleun kenca RT lamun aya lurah nginum kuleun kenca lurah aya camat nginum kuleun kenca camat lamun aing nginum kenca naon ngaranna setan kawan bae sing kahade eta kos kitu teh sepele Bu kos kitu teh sepele eueut ku pandangan katuhu ulah kuleun kenca sepele saur para ulama hiji sunnah nu diamalkeun bari istiqomah bakal ngasupkeun urang ka surga Allah Subhanahu wa taala didik anak-anak urang ceng lamun anjeun eueut kudu bari calik kunaon sababna mah sabab Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eueutna bari calik ajarkeun anak urang sing kahade matak tarbiyahna didik kana tiada lain dan tiada bukan didikan Al-Qur'anul Karim dan didikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baca Quran kurang diajar anak kurang ditah maca Quran sing kahade Bu Pak baca Quran eta henteu sembarangan baca Quran eta aya etika dan estetika na baca Quran eta aya aturanna Bu Pak kupingkeun hiji kupingkeun Bu Al-Quran sing kahade ibu-ibu biasana ya Al-Quran lamun urang sok maca Quran ulah diletak ulah naon cenah ulah dilet naon sababna panteu najis ya betul ari cidul leho korong sareng cileuh eta lain najis tapi barang geuleuh cidul teu najis tapi para ulama mengatakan haram kurang baca Quran baik malikeun lembaran Quran diletak osok aya osok loba ibu-ibu doang dasar mah ieu sok aya diletak nya naon hese cenah itu diletak mah Bu mun maca Quran gitu lamun arek meresan kertas nasi gitu baik-baik maca Quranna ulah dilet ulahnya balik teu ulah diletak aing mah para diletak para dipindah ku para dibaca aing mah belon mah sing kahade hiji ulah dilet sing kahade suul adab nggak boleh ya ngaletak Al-Quran dan dibalikeun syaratnya syarat sing kahade ulahnya tah hiji Al-Quran teh kaing diletak kadua Al-Quran teu meunang dibaca ku bahasa Latin Al-Quran ulah dibaca ku bahasa cek saha cenah sok nyahoanan lain cek sing kuring hiji anu nyarios Habib Osman Mustu Betawi kadua Mama Gentur Cianjur nu katiluna Mama Sempur Purwakarta anjeunna nyarios dina kitabna masing-masing aya nu nyarios kufur aya nu nyarios murtad aya nu nyarios dosa gede Al-Quran ulah dibaca ku bahasa Latin naon sababna sabab Al-Quran mah dilatenkeun geus moal bener Yasin tingali Latenna Yasin gitu Pak sing kahade haleutik jeung hagede teh nyaho Bismillahirrahmanirrahim sok lamun Latin aya haleutik aya hagede wah Allah aya Latin mah beda ari jeung antawis nu Arab mah Bismillahirrahmanirrahim pernah aya haleutik hagede kanyahoan
Tasingkah ada saya cara tercungkuri Saur Habib Utsman, saur Mama Sambur, saur Mama Gentur, anjeunna nyararioskeun Al-Qur'an ulah dibaca kulaten. Pangna ulah dibaca kulaten, ulah ditulis kulaten. Kahartos ibu bapak, kadua Al-Qur'an tekenging ditulis kulaten jeung dibaca kulaten. Anu katilu Al-Qur'an diantawisa ketika ibu-ibu ngomong sok muncrat, maka wajib kata Al-Qur'an dijauhkan atau wajib nutupan karena bahamna pakai masker muntah pakai nyiru pakai naon eta kumaha lah tutupan ku urang naon sababna bisi ciduhna muncrat maka jauhkeun nyata diantawisna pokos aya anu aya zaman aya namanya model di rest areanya sugan urang mah bu eta nu di rest area nu ngimaman sugan mah tahfidz Quran dan teu ieu teh aya kamera di rest area mah gitu aya kamera lamun ngimaman teh maca Ar-Rahman 'allamal Qur'an maca nempo sugan teh tahfidz henteu we maca dicolokkeun kucruk ke belum resik mewek mana tah ma'asyiral muslimin rahimakumullah Al-Qur'an diantawisna kitu laju naon deui ketika urang bu tegaduh abdas ketika orang terboga wudu maka singkade ketika rek mindahkeun Al-Qur'an ketika rek mindahkeun Al-Qur'an ulah nitah budak leutik untuk mindahkeun urang rek mindahkeun Al-Qur'an aduh urang mah terboga wudu nitah ka anak urang ceng pang mindahkeun ta Qur'an ma abdi terboga wudu aceng mah leutik keneh can boga dos sok aya nu kitu tak kade eta teh teu cek saha sulam topik kitabna di akhirnya dirinya ayat temenan ditah budak leutik kosir naon sababna bu budak leutik dititah mindahkeun Quran teu boga hudu henteu dosa budakna mah henteu disiksa ku Allah Subhanahu wa taala budakna mah tapi nu disiksa nu dosa mah indung bapana saya kasih gambaran ketika aya budak leutik umur 7 tahun kira-kira dibere cimeng apa cimeng bere naon ngaranna bere arak apal arak dibere minuman keras atuh teh diberi minuman keras dikecelakeun ku urang teh pas dikecelakeun ka eta budak-budak teu dosa nu dosa anu ngecelakeunna tah seolah-olah kitu ketika orang tegaduh abdas ditah urang kalih anu can balik nitah mindahkeun Al-Qur'an kalawan tegaduh abdas maka eta hukumna dosa kumaha tuh kudu heula laju pindahkeun eta Al-Qur'anul Karim nah ma'asyiral muslimin rahimakumullah Al-Quran eta dimuliakeun ku Allah dimuliakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka wajib eta Al-Quran dimuliakeun ku urang insyaallah nah ma'asyiral muslimin rahimakumullah ajarkeunlah ke anak-anak urang teh pamake papakaian anjeun nu hae make papakaian anjeun nu alus neng make papakaian anjeun anu nutup aurat sakumaha saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna nuhina anura auratuna saanya neng urang teh dilarang memperlihatkan aurat urang sesungguhnya urang teh neng diantawi saulahkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ningalikeun aurat urang nah ma'asyiral muslimin rahimakumullah sing kahade bu itu bisa jadi dosa jariah eta bisa jadi dosa gede ka ibu kalapa ketika ibu merekeun calana anu kabuka aurat merekeun calana anu diluhureun diantawisna kitu pingping zaman kuariah diberekeun ke anakna terus dipake ku anak ibu paeh maka bakal ngocor ke alam kubur dosana naudzubillahi min sehingga ada jadi tekenging bu pak tekenging diantawisa ngembong-ngembongkeun aurat urang mere papakaian anu kabuka aurat urang mere pendidikan di luar pendidikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing kahade naon sababna sabab zaman ayeuna diantawisa pak lamun budak teu dididik kos kitu maka ulah salahkeun budak ketika geus gedena ketika manehna geus dewasa eta budak bakal ngabangkang jeung ngalawan ka indung bapana naudzubillahi min dzalik sing kahade loba jalma-jalma zaman kuari loba beritana bu di Cikampek beberapa minggu yang lalu diantawisa aya budak ngasongkeun bedog ka bohong indungna eta budak teu bira minta kuota dibere bu diantawisa ngasongkeun bedog ka bohong indungna naon sababna lain salah budak-budak teuing eta budak teu dididik ku didikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didik ku didikan baginda Nabi Muhammad didik ku didikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika budak dididik diantawisa maka bakal nyaho kemuliaan indungna maka bakal nyaho kemuliaan bapana
ketika eta budak dididik teleletik ku akhlak baginda Nabi Muhammad, maka ibu dan bapak akan menjadi orang tua yang sangat beruntung. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sudah singgah ada ya budak orang ya sing sopan ka kolot waduh masya Allah bu pak loba jelema ka kolot naudzubillah min dzalik di kota mah geus lain bapak lain mama ka bapak bokap jadi sarua bokap apa bokap ka emak nyokap kanina kecap naon kesegah hati kudu akhlak kan jarang pak bu zaman ayeuna mah aya orang tua aya sepuh nak nuju calik jarang budak nyebut punten jarang kita budak ngadongkokeun pananganna ngadongkokeun punggungna ngadongkokeun masakana di antawisna jarang nasabna sabab didikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ketika orang memperingati maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiada lain dan tiada bukan kecuali orang meniru akhlakna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keempat di antawis nabi it'ami ta'am, yang keempat syarat peringatan maulid baginda Nabi Muhammad ialah sedekah makanan, ngaluarkeun katuangan, masihan keamaman, pikeun jalma-jalma anu keur memperingati maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika orang Yahudi pak eta mah rek nyalira arek seueuran mangga, ketika ibu yah ngadahar roti, ibu makan roti, eta roti dibelahkeun disodahkeun somprauna disodakahkeun urang teh ka sato, urang ngadahar tulang bu disodakohkeun ka sato untuk naon? Untuk memuliakan baginda Nabi Muhammad dalam artian sodakohna. Maka eta jadi pak saur para ulama untuk memperingati maulid baginda Nabi Muhammad. Bahkan ketika orang bu sa miskin-miskina urang, sa tegaduh-tegaduhna urang enjing pageto isuk-isuk urang ngaluarkeun duit 10.000 20.000 disodakohkeun ka anak yatim piatu misalkeun, ka fakir miskin dan duafa laju kurang disodakohkeun untuk memperingati maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka eta jadi ganjaran peringatan maulid. Sami pak bu, ketika orang baca Quran di bumi nyalira, ketika orang baca Quran orang diniatan untuk memperingati maulid baginda Nabi Muhammad, maka bakal jadi insyaallah di akhirat orang bakal disyafaatkan ke baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun orang penurutan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang rek nurutan sahabai. Lamun orang penurutan Rasulullah, orang rek nurutan sahabai pak bu. Orang rek nurutan artis-artis, orang rek nurutan mereka-mereka YouTuber di antawisna tidak akan pernah nyafaatan ka urang di poe kiamah. Mantap naon sababna ketika jalma ieu bu pak di akhirat lamun ningali kamuliaan baginda Nabi Muhammad, lamun nyaho di akhirat saha nu bakal nyafaatan ka manehna, maka manehna pasti bakal cinta ta'alluq hatena ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajarkeun ulah nurutan-nurutan gaya-gaya orang kufar, ulah nurutan-nurutan gaya-gayana orang fasik, orang-orang munafik. Sing kahade turutan akhlakna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pak, bu di antarisa bisa etik zaman ayeuna mah pak contoh kecil lah loba jelema bu pak ketika anakna ulang tahun sok diup lilin loba tante sing kahade Syekh Nawawi tanara di antarisa jalma ketika niup lilin mainna bakal ngawaris kana sababaraha perkara salah sahijina kana fakir dan fakir dia lain fakir harta doang, fakir ilmu, fakir HP, fakir pikir, fakir segala-gala. Naudzubillahi min dzalik. Ulah lalagaan orang seputih ulah sok lalagaan orang ieu mah ulang tahun uplilin ana osok tara aya tante ulang tahun uplilin naonan sia eta lain daya orang Islam ulah uplilin bu menyan naon teh lilin tundaan menyan kadang-kadang bloon teh eta jalma nu uplilin bloon teh bloon naon sababna lilin pareum diseumeut ditiup deui ambe pareum naon bloon bloon tante jawab yang keempat bloon tante anu niup lilin bloon tante ayo orang jaya bloon sa naudzubillah min dzalik sing kahade turutan ustazna emang ulah ngarayakeun tahun miladna anak ulah memang ngarayakeun di antawis ulang tahun lain ulah silahkan urang bolona pek buruh-buruh 2 tingkat 2 tingkat siap 20 meter sugan bolu tah pek wae yang jadi persoalan eta laguna bu eta teh lagu Gloria eta lagu anu sok dinyanyikan ku lagu gereja
Happy birthday to you gitu tanya. Belum teh. Eta teh lagu gereja, Bu. Nauzubillah min. Lagu gereja dinyanyikan 5 orang, kira-kira malaikat rahmat datang kamu. Mangga datang. Ganti atuh mabruk alfan mabruk alaika mabruk. Apa nanti? Lama belongo bayi enggak apa. Ulah nurutan Bu singgah ada. Ulah dipilih selawatan kurangnya berjamaah dan lawanan tadi antawisna. Lain akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika orang Bu ulang tahun ustaz ondang, kiai ondang, fakir miskin ondang, yatim piatu khususna ondang, pak kiai, pajengan, pangdoakeun ieu budak sing soleh tur soleha. Sing kahade. Happy birthday to you. Lalagaan siya bahasa Inggris dangdur balagu teh. Sing kahade. Bang bahasa Inggris gampang Bu, bahasa Inggris gampang. Bahasa Arab jeung bahasa Al-Qur'anul Karim. Bahasa Inggris bahasa panggampang-gampang na Bu. Sastra dunia mengatakan di antawisna sadayana bahasa gampang nu bahasa Al-Qur'anul Karim. Mata sing kahade. Bahasa Inggris bang isu-isu good morning gitu tanya. Good morning mun peuting eta good night gitu tanya. Namun good day selamat ngopi banyak. Terus nanti good jubar selamat ngojay siapa. Pemakai saudara muslimin rahimakumullah. Ulah lalagaan, ulah ngilu-ngiluan daripada pakaian orang kafir. Muka dua ulah ngilu-ngiluan daripada adat istiadat orang-orang kafir. Singkah hade do Pak, eta budak ulang tahun make peci anu kurucu teh. Eta peci-peci baheula, eta peci-peci anu topi teh topi anu kurucu teh. Eta topi sok dipake ku orang-orang Yahudi pada zaman baheula. Nauzubillah min singkah hade. Ya budak Korea, weh, rawan, para pemuda-pemuda ulah sosokan weh, ceng. Budak Korea lalagaan lah. Tahun baru, tahun ngaran metrak-geprek, metrak-geprek, mawa kitu naon ngaranna petasan kemangapina naonan, lalagaan, ulang tahun orang, tahun baru orang adalah 1 Muharram bukan 1 Januari, bukan singkah hade, ulah diramekan Bu 1 Januari, naon bukan milik orang Islam. Rayakeun 1 Muharram, mawa obor sing panjang teh obor eta. Bawa ke orang di antarisa, urang teh arapal ieu bulan Islam ge lobana. Orang Islam teh apal bulan Islam pananeh. Tak kula suka lagahan. Ayeuna disambung ku 14 Februari. Hari naon teh tah? Hari Valentine. Budak moral sing ada ya. Hari Valentine 14 Februari, hari Valentine hari kasih sayang manusia. Lagaan mere coklat sia. Mending coklat nu 100.000, 200.000 tuh cengar cengir tuh udah orangnya udah. Ima coklat teh coklat payung teh no teu kopean. Ulah sok lalagaan dah, ulah sok lalagaan geus turutan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kunaon sababna urang kedah memperingati kelahiran baginda Nabi Muhammad. Kunaon urang teh wajib memperingati maulid baginda Nabi Muhammad. Sabab eta syukron lillahi ta'ala lijadihi sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alam. Syukuran ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala atas lahirna kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke alam dunia rahmatan lil alam untuk daripada rahmat untuk manusia semua. Dan orang sok aya dina maulid Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا apa itu? Rahimahullah. Muhammadun asyraful arabi wal majami
Muhammadun syukruhu fardan alal umami. Bu, Pak, Muhammadun dzikruhu ruhul anfusina. Muhammadun ketika orang ingat ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ruhul anfusina, aya ketenangan ke dina hati orang masing-masing. Ketika orang maca sholawat, ketika orang maca maulid, ketika orang nyebut-nyebut baginda Nabi Muhammad, memuji-memuji baginda Nabi Muhammad, ruhul anfusina, bakal aya ketenangan di jero hati orang, bakal aya kenyamanan, bakal aya kedamaian di jero hati orang. Muhammadun syukruhu fardun 'alal umam. Ketika orang bersyukur atas dilahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika dilahirkan baginda Nabi Muhammad, maka pasti eta diantawi wajib fardun 'alal umam, wajib untuk semua manusia bersyukur atas lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukum nawa memperingati maulid Nabi Muhammad syukuran diantawi Allah tos nurunkeun makhluk nupang mulia-mulia Nabi antara makhluk-makhluk Allah nu sanes, diantawi bakatkan di Nabi Muhammad wasilah baginda Nabi Muhammad orang kenal salat, wasilah baginda Nabi Muhammad orang kenal ke Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan orang sing didalamkan ke Allah subhanahu wa ta'ala sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, yang terakhir yang saya sampaikan, ketika orang ketika orang diantawi ingat ka Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Rasul langkung ingat ka orang. Ketika orang diantawi sang ngemut-ngemut ka Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi Muhammad langkung cinta ka orang. Diantawi sang Pak, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pilarian tina tilu tempat, pilarian di akhirat tina tilu tempat. Saur Gusti Rasulullah diantawi sa nu kahiji, teangan kaula diantawi sa di mahsyar. Kanjeng Rasul bakal nyafaatan Pak Bu di alam mahsyar ke. Ketika orang dongkap ke Nabi Adam, diantawi sa saur Nabi Adam alaihissalam, nafsi-nafsi, masing-masing kaula dikersieun ku Allah. Allah keur ngambek diantawi sa, Allah keur benmu diantawi sa. Ketika ieu jalmi Bu Pak, ketika jalmi ieu darongkap 1000 tahun ka Nabi Adam, ketika Nabi Adam ieu biasa nyafaatan, maka kumasa Nabi Adam idhabu ila Nuh, dongkap ke kanjeng Nabi Nuh alaihi salam. Idhabu ila Nuh, maka dongkaplah jalmi-jalmi ke kanjeng Nabi Nuh alaihi salam. Fayaqulu Nuh, maka ngandika Nabi Allah Nuh alaihi salam diantawi sa nafsi, masing-masing we ayeuna mah, masing-masing we ayeuna mah kaula ge budeng-budeng nya nyapaatan anjeun, kaula ge teu bisa nanaon ayeuna mah diantawi sa. Idhabu ila Musa, terus dongkapan ke kanjeng Nabi Musa alaihi salam, sami kanjeng Nabi Musa alaihi salam, nafsi, masing-masing keur kieu mah kaula ge sieun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tuh dongkapan ke kanjeng Nabi Isa kitu keneh, nafsi, masing-masing keur ayeuna teh mah. Idhabu ila nabiyuna Muhammad, dongkapan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhabu ila Muhammad, maka jalma-jalma bakal datang ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika jalma dongkap ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, analaha kaula jalmana anu diteangan ku aranjeun kabeh. Kumaha? Fayasjud, maka sujudlah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sujud ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika kanjeng Nabi Muhammad sujud muji ke Allah subhanahu wa ta'ala, ngaluarkeun pujian sanjungan ke Allah subhanahu wa ta'ala, kumaha cek Allah subhanahu wa ta'ala, rasaka ya Muhammad, angkat daripada sujud anjeun, angkat daripada mastaka anjeun, angkat sirah anjeun ya Muhammad. Hoyong naon anjeun teh Muhammad cek Allah, ummati ya Rabb, ummati ya Rabb. Kaula mah tiada lain dan tiada bukan Gusti. Tan pernah kaula sedetik pun memikirkan istri kaula.
kaulah can pernah sedetik pun mikiran anak, kaulah can pernah mikiran sahabat, kaulah mau dipikirkan ke umat mau dipikirkan. Sanggeus kitu kumaha Allah Subhanahu wa taala ngabulkeun doa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanggeus kitu Kanjeng Nabi Muhammad sujud deui. Sujud deui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sujud ke Allah Subhanahu wa taala. Ketika sanggeus sujud kitu, angkat mastaka anjeun ya Muhammad. Kabul saka ya Muhammad. Angkat mastaka anjeun. Hayang naon deui anjeun ya Muhammad. Ummati ya Rabb. Umat kaula loba kene Gusti anu keur kapanasan. Umat kaula loba kene Gusti nu keur kejeritan. Umat kaula loba kene Gusti nu can disalamatkeun ku Gusti. Maka disafaatan deui Bu. Eta umat na baginda Nabi Muhammad adalah umat yang paling beruntung. Bahkan Nabi Musa alaihissalam hayang jadi umat na baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Kanjeng Rasul negosiasi dengan Allah, tiada lain dan tiada bukan hanyalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau bisa nyafaatan Bu, demi Allah, artis-artis tidak akan nyafaatan. Siapapun ulah ayah anu nyafaatan dirinya dan mau bisa nyafaatan. Iwa syafaatul uzma baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat dirinya Bu anu kawasa kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkah ada kemuliaan baginda Nabi Muhammad, kemuliaan umat baginda Nabi Muhammad. Ketika Rasulullah SAW diantari Bu Pak, ketika kemari anyar kene beritanya baginda Nabi Muhammad dihina, baginda Nabi Muhammad dijadikan katun, baginda Nabi Muhammad dijadikan karikatur. Ku presiden naon eta Prancis naon eta? Eta diceputi geuning aya pindah kalinya geudinya. Naon diceputi aya naon sih ngaran menara naon eta? Menara Eiffel, aya menara Eiffel diceputi. Ulah sama goleh, ieu mah presiden Prancis ngahina Nabi Muhammad. Dipajangkeun Bu karikatur baginda Nabi Muhammad. Dipajangkeun Pak di antawisa kartun na baginda Nabi Muhammad. Dipajangkeun Nabi Muhammad dijieun ocak, Nabi Muhammad dijieun ocon. Kurang ajar. Singkah ade Pak, bujang-bujang seperti manusia biasa. Rek hukum abah oge Pak, tukang presiden. Sahabat Pak, rek presiden ke, rek naon bae ketika Nabi Muhammad dihina, demi Allah, ieu suku bakal ditunda di huluna. Tapi lamun aya preman Pak, mun aya preman, tukang mabok, tukang judi, tapi nyeri hati dirina dihina. Di antawisa Kanjeng Nabi na dihina. Nyeri hati di antawisa Nabi na dicaci maki Pak. Eta mun aya preman Pak, mun aya preman ngabela Nabi Muhammad, tukang maksiat ngabela Nabi Muhammad, demi Allah Pak. Simkuring baik sira simkuring dicinta ditincak ku preman eta. Tapi ketika singkat ada rek sahake, rek presiden ke, rek polisi ke, rek sahabat ngahina Nabi Muhammad dunia akhirat laknatullah wan nasi ajmain. Singkat ada Bu Pak, kupingkeun lamun lain orang anu ngabela Nabi Muhammad, lamun lain orang anu peringati maulid Nabi Muhammad saha, lamun lain orang anu pik contohna ka Kanjeng Nabi Muhammad, lamun lain orang anu bakal meniru baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha, lamun lain orang anu diantawisa anu bakal Bu nurutan akhlakna baginda Nabi Muhammad, anu lamun lain orang anu bakal niru kepemimpinan baginda Nabi Muhammad dari segala sektor, dari segala aspek sahabat. Orang Yahudi, orang-orang kafir ngaci maki ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matak muliakeun ka Kanjeng Nabi Muhammad. Rasulullah dimulia-mulia ku urang moal nambahan kemuliaanna. Meskipun sekolong jagat ngahina Rasulullah, tidak akan mengurangi kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan urang ku Gusti Allah sing diriung Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ketika orang mau salawat Bu Pak, simkuring rek majian ilmu. Ketika orang mau salawat Pak Bu, syaratna mau salawat salah salios ngabayangkeun wajahna baginda Nabi Muhammad. Orang tuh bisa ngabayangkeun wajahna baginda Nabi Muhammad. Tetiasa orang ngabayangkeun tek muka
kubana kanjeng Nabi Muhammad. Tekabayang orang lain sahabat yang pernah amroh. Maka para ulama bayangkan makbarohna baginda Nabi Muhammad. Bayangkan makomna kanjeng Nabi Muhammad anu di kubaan ku kubah itu. Bayangkan ke orang saur para ulama bayangkan ke orang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bayangkan ke orang kubana kanjeng Nabi Muhammad. Terbiasa kena bae saur para ulama bayangkan zuriyahna baginda Nabi Muhammad. Bayangkan para halimin ulama, bayangkan para habaib, bayangkan kurang Habib Umar ibn Hafid, Habib Salim Satiri dina potona, Habib Rizik Syihab. Bayangkan kurang bari salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Maka saur para ulama jalma anu ngabayangkeun zuriyah baginda Nabi Muhammad bakal langsung ka kuping salawat na kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baru ya gerak cetak anak-anak orang menjadi penerusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguring bade naras kira-kira siap tuh ngirim budak ke pesantren. Jawab nu kompak, kira-kira siap tuh ngirim budak ke pesantren. Kira-kira siap tuh ngirim budak ke majelis salim. Kira-kira siap tuh mambar ngirimkeun budak kita ke thalabul ilmi. Insya kirim bu ke pesantren. Kenbai bu, kubatur diburu-buru di kajen. Gue semua masalah. Bu, orang terbuka anak santri atau kawinkan buka karawan ke santri. Buka anak parawan kawinkan buka santri. Zaman ayeuna mau ditanya, ieu di mana itu nganjang? Mobilnya naon? Gawena di mana sih? Gawe di Toyota. Aduh, subuhana kita botol eta. Sia di mana? Oh, di kaluaran pesantren. Ya. Yo, Neng. Ulah kawin jeung santri. Hese kana duitna. Ayo tuh ngomong gitu. Walaka santri ese duit mah kesah sia. Ye, kajen teuing ese duit lagi. Ngan teres santri mah kaboga anak lagi, Bu. Tere anakan santri mah. Anu make sarung wae, Bang. Buka buku. Sehingga dikirim ke pesantren. Lumayan, Bu, diantar wis buka anak santri mah. Urang teu kabeh duit cuna selawatan namanya. Urang teu boga duit tah maca Quran. Aya mitoha kasurupan adanan jalina. Ese teuing diantar wis. Benar Bu, kalau tidak santri mah diantar bisa. Ketika orang maut, aya nu ngadoakeun. Ketika orang maut, diantar bisa bakal syafaatan kuminantu. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Takawin jeung ka santri Bu, sehingga ada ulah lawar. Lumayan ieu musola Bu, musola. Ieu masjid, ieu majelis salim. Lamun lain ku budak pesantren ku sahadi diteruskeun. Wal aya Bu, diantar bisa pelajaran-pelajaran dikaluarkeun di pesantren, dikaluarkeun di sekolah. Moal aya gajah lain sing ngambil kulitikeun budak sekolah anu teu ngaji di tamandian mayit moal bisaeun pamoal moal bisaeun gajah isukan anu paeh budak sekolah pandian usia tah paling make selang kerebek nih mayit teh hirup deui sehingga ade diantawis moal bisaeun lumayan Bu kawin ka santri mah apal agam pos tadi diantawis qori dua anak sararae wasilah di mana wasilah di pondok pesantren. Ada anak gunahan santri mapan atau beda jeung bangsa urang teu santren. Ada subuh teu gunahan masih eta beuti molor ben. Ai santri mah ada lebih saeun. As-salatu khairum minan naum. Nanggo. Moal bisaeun da sekolah mah ka rumah ge. Cek aing mah moal teh. Nu teu ngaji da sekolahna kurang-kurang geus ya. Ya ayah Bu orang di Karawang mah. Ieu kuari ada nu garanti lagamna. Modern atuh cenah eta bae. Bohon teh. Ada di lagu-lagu. Ayalah sholat. Ayalah sholat. Tolol sama. Ada dangdut bohon teh. Nauzubillahi min. Ai teh pesantren mah bisa. Singkat lagu-lagu diganti. Umpama budak lagu tiganya lamun di mushola eling umat ayat anu di dieu. Muslimin muslimat gitu ya itu digaranti cicak di dinding belum diam merayapi ayo orang sholat gitu belum sehingga ada naon sababna diantara usaha ketika jalma tu dibarengan jeung ilmu mimpi naon bae ge moal bener naudzubillahi min dzalik insyaallah
mudah-mudahan urang sadayana sini pasian urang kali nu soleh tu solehah anu neruskeun ke perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anu neruskeun kana perjuangan para alim ulama, syuhada sholihin, fuqaha muhaqqiqin, arifin mujahidin sabilillah. Mudah-mudahan oge urang gugur si Allah Subhanahu wa taala dipasian putra-putri nu soleh. Amin amin ya Allah ya rabbal. Carana ayang budak-budak soleh mah diantarisa ibu lamun rek sare uduh heula. Naon cenah? Naon cenah? Uduh heula. Pak, uduh heula. Ibu jeung bapak uduh heula make minyak seungit. Singka ada singka doa akhlak. Eta akhlak nu diajarkeun ku istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rek bobote nganggo minyak seungit. Sia mah rek molor oke balsam bah. Misalnya rek nyium lah daun bah. Tiada singga aya, Bu. Kaundangan di antawisa ujung ke non kaundangan ujung sare lepetan kemana tak? Kalau undangan gogo apanya? Kali-kali sare gagah, pakai kebaya sih Allah. Ya sanggul dah. Di antawisa ambeh naon, ambeh kesebel saroge. Di antawisa penanya doa-doa. Maca bismillah lah minimal ambeh boga budak soleh tur so. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Simkuring ketia salami saraos bari satedap simkuring nyuhunkeun dihapunkeun sa agung-agungna buli haya sindir tak berujuh cerita tanpa bahasa nu dieu ka tubruk nangtung ka panggung di antawisa ulah kirang-kirang ngahapunten. Mudah-mudahan urang biasa diriungan lain di dunia hungkul melainkan diriungan di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.